Selesai jelamping di Desa Sukamaju, Kecamatan Rancakalong, anu jangkungna 20 meter, tur panjangna 10 meter urug. Tanah pengurugan tina eta lamping teh nyeur jalan anu nepungkeun Sumedang Subang ngaliwatan Rancakalong kukituna patali marga di dua arah jadi kateg. Selesai jilamping di Desa Sukamaju, Kecamatan Rancakalong, Kabupaten Sumedang, anu panjangna 10 meter, turta jangkungna 20 meter, urug sawatara poe katompenakeun. Taneuh pangurugan tina eta lamping nyaeur jalan anu nepungkeun Sumedang Subang pia Rancakalong, kukituna patali marga jadi kateg. Petugas BPBD liwogan ku warga saharita meureusian jalan tina taneuh pangurugan make pakaka sapuratina. PJS Kepala Desa Sukamaju Dadang Wasidi nembrakeun eta urug teh karandapan jam 2 berang poe Senin mangkukna nalika hujan gede karandapan di wewengkon Sumedang. Di erong eta urug teh karandapan balukar taneuh anu teu mampu nahan debit cai hujan anu gede. Karena tadi hujan besar sekitar jam 14 lah, kurang lebih jam 14 hujan besar. Di atas kan ada sawah. Mungkin air ke bawah tebing, akhirnya langsung nggak bisa nahan, langsung memesan air ke bawah tanah, langsung terjadilah longsor seperti ini. Sanajan taya korban jiwa, sejumlah kendaraan kapahung macet balukar taneuh pangurugannya ngeur jalan. Wituna warga nu tarumpak kendaraan marulang deui nyiar jalan sejena. Diki Guntara, Bandung TV.